jam. Al-Fatihah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tentuno. Wa in kana ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in kana jing lamun alaihi kasih jalma naon janabatun junub min mujama'atin tina sabab jima au khurujin maniin atawa kaluar cai mani binaumin kusabab sare maksudna ngimpi au ghairihi atawa saliyanti naon lazima tahmis ti hukasi jalma naon goslu jami ibadanihi ngumbah sakabeh badana si jalma ma'aniyati rokil janabati sarta niat ngahilangkeun junub. Luhur deui sarana wa in kana alaihil adamiyul hayy lamun teh amah kamanusa tumiba junub tina sabab jima atawa tina sabab kaluar cai mani boh kaluarna cai mani ku saw besare atawa lianti sare maka eta jama wajib ngumbah sakabeh badana sarta niat ngahilangkeun junub. Ya ngali ail adamiyul hayy tegasna jalma anu hirup saha alaihi jalma adami naon janabatun atau mereka jadi maf'ul naon alaihi kasih jalma adami yang hayya naon janabatun junub min mujama'atin hasala naha hasil lahu pikeun si jalma naon maniun cai mani aula atawa teu hasil bitagibil kamaroti kusabab ngalelepkeun hulukna bobogaan lalaki helm min wadihin ti jalma anu jelas naon maksud jelas teh jelas statusna jelas bogaanana lain wandu ima disebut dakar lain disebut parji lain albatan harmis ini mah nah teu jelas statusna kuluna jelas parjan kana parji wadihan anu jelas kubulan tegasna kana kubul au duguron atawa kana dubur walau lisamakatin ya jeung sanajan pikeun lauk wa mayitin jeung mayit wa in kana jeung sanajan bukti si jalma teh nasian eta anu poho au makruhan atawa anu dipaksa au kana atawa bukti ala dakari eta tetep dilalaki naon horkotun lama kasipatun anu kandel bal bahkan walau kana sanajan bukti dakar pi kosbatin kosbat teh
Nah, fi qasbatin dina panjang intina keluar atau boga junub tina sabab jima atau eta jima teh rek ngaluarkeun cai mani atau teu ngaluarkeun cai mani asli mah diantalkeun asup kana sademi lah bodag teuing iki mah nu mana yang kieu tadi mende wah bagoy kenyat pake panakol badung geus saur hulupna wungkul diasupkeun sanajan teh kaluar cai mani bari jelas diasupkeun teh kana parji wadihan jelas maka bayangna eta geus kaasup kana mujamaah geus kaasup eta geus kaasup tina sabab jima eta mah rek poho atawa rek dipaksa au khuruju manin atawa kaluarna cai mani binaumin kusar sare au bari hilaji mahubas jami badani maka wajib masa kawe badan min sya'rihi sakawe badan ma'aniya kirokil jinabah wayaduhu sarta niat ngahilangkeun junub wayaduhu jeung asupi hadina itu rokil jinabah nanggu haidin atau dina janabah hadina janabah naon rok nahu haidin saumpamana haid alaiha kana janabah kang sihi seperti sabalikna pada maidahan kana ieu kaos kana ieu pendapat saha Ibnu Hajar wayajibu jeung nya kitu diwajib naon al-ghuslu adus ngumbah sakabeh badan aidon deui alal mar'ati ka awewe di haidin wa nifasin wa wiladatin sami ku sadayana wajib adusna ya diwadihin teh tadi naon jelas statusna jelas bobogaanana alias lain khunsa lain wandi wa yunkiru jeung ngabatalkeun al wudu'ah kana wudu naon al khariju minal qubuli jadi ayat naon arba'atun opat perkara la ghairu teu salianti itu arba'ah aya nu ngabatalkeun kana wudu teh aya opat mana wae nu ngabatalkeun wudu teh nu opat teh hiji al khariju anu kaluar naon al khariju minal qubuli tina kubul ai kubulil mutawadi tegasna kubulna jalma anu wudu wajri ka mana tadi subuh sebagian anak kade mun sebagian anak ulah al hayy anu hirup al wadihi anu jelas awi duburi atawa kaluar tina dubur kadang seperti getih al khariji anu kaluar minal baksuri tina bool meledak wa huwa jeung ari baksur teh naon baksur teh dakilu duburi eta di jeroeun dubur la khariju lain di luar dubur ya nu ngabatalkeun kana wudu hiji sakur perkara nu kaluar tina kubul atawa tina dubur tantu nu kaluar nate ti jalma anu boga wudu jalma anu boga wudu tuluy tina palawangan hari palawangan itu kana kaluar eta mah rek getih rek naon we tina palawangan hari atawa tina palawangan tukang alaman tepan kana perkara kana anu bukti itu mah walau rihan sanajan nu kaluar teh angin minda kari rojuli nu tetep di nada karena lalaki
au kubulil mar'ati atawa tina kubulna awewe. Wa balalan jeung sanajan eta babaseur ro'a ningali jalma kana itu balal. Alaihi dina itu zakar. Pokona masakur kalwa tina kubul atawa dubur sanajan angin. Rek garing rek baseuh batal naonna. Wa yan kudu wa yunkidu jeung ngabatalkeun al wudu akana wudu aidon dina zawalul akli hilangna akal tegasna hidang jadi teu hidang. Kusabab naon binaumin kusabab besare li khobarin kana hadis sahih anu sahih. Faman maka sahaja mana manu sare si jalma paliat tawaddoa maka kudu gawe wudu si jalma. Tah, ieu salah satu alasan bahwa sare ngahilangkeun ngabatalkeun kana wudu. Dan memang sarena nu kumaha atunya. Ima bahasa nama mah sare nu ngagoler. Sare nu nangkara, ngagoler we geus. Paliat tawaddoa maka wudu. Eta jadi dalil bahwa zawalul akli binaumi au ghairihi atawa salianti sare ngabatalkeun kana naon teh wudu teh gambaran kumaha min jununin tina sabab gelo au ikmain atawa sakalor au nahwi sakrin atawa saumpamana mabok walau makinan sanajan nu netepkeun mak adahu karena tempat diukna jalma, karena biritna jalma, karena biritna jalma, lil ijma'i karena ijma' ulama. Tuh, kusabab gelo, batal wuduna, sakalor, akur wuduna, kusabab mabuk sanajan, eta jalma posisi diukna, tuh metep karena tempat pangdiukanana biritna teh, anger we batal, anger batal. Pen sakitu. Tah, ieu pengecualian tina tadi anu binaumin. Illa nauma qaidin kajaba sarena jalma anu diuk. Mumakinin anu netepkeun mak adahu kana biritna itu si qaid. Ai al yaihi tegasna biritna itu si qaid jalma anu diuk. Minal ardi di bumi tina tempat diuk eta. Al maqori tegasna tempat cici. Nah, pengecualian. Ayeuna tingali wa kharaja jeung kaluar bil qaidi ku kecap qaid. Tadi kan aya qaid. Kaluar ku bahasa qaid al mumakkini anu tumetep naon ghairu salianti qaidul mumakkin. Sare nu tumetep biritna kana tempat pangdiukanana aja sare. Nah, sanajan boga wudu, boga wudu tuluy sare, maka eta mah teu ngabatalkeun kana wudu, teu ngabatalkeun kana wudu. Tah, kaluar ku kecap bil qaidil mumakkini teh naon ghairu salianti diuk anu tumetep. Sare nu bari diuk nu bujurna nu biritna tumetep kana tempat pangdiukanana. Gambaran kumaha? Karena ini seperti jalma anu sare nangkara gitu. Ala kopahu kana pundukna si nai. Ku kecap qaid eta. Dua, kahareupna tingali wa bin naumi takdirna wa kharaja bin naumi jeung kaluar ku kecap anau ya sakacida naon anu asu nundutan naon anu asu nundutan atulah nunutan mah teu naon teu ngabatalkeun kana wudu. Karena min alamatin nuasi eta tetap dina sebagian ciri nundutan teh sima ukala min hadirina
ari ngadenge kana omonganna jalma nu hadir. Wa illam yafham jeung sanajan teu paham si jalma hu kana itu kalam. Atas. Jadi nundutan teh ngadenge kene kana sora sanajan teu jelas naon diomongkeunana gitu. Eta nundutan. Beda jeung hees. Sare mah geus teu inget naon-naon. Zawalul aqli hilang akal. Ari nundutan mah masih kene aya sadar. Gorenyat saeutik nundutan leup kadenge digigireun aya nu ngomong, kadenge kene keur pangajian, kadenge kene sora digireun. Ngan teu jelas warga non sabab teu fokus nundutan teh silang kafokusan. Sakitu. Walayak kudu jeung teu batal lutusakin wuduna jalma nu mamang hal nama aula isa. Nah sare urang teh atawa nunutan bisi gambaran kitu. Ente wudu nya geus wudu teh ek salat subuh leuwih ka masjid maca Quran niat marek maca Quran adon hees tapi mang teh diteuing sare ngagoreang teh tinundutan. Tidak sesare sanutannya diteuing teu puguh urang teh. Eta teh teu batal. Ngan lamun jelas yakin sare bari ngagoler mah geus kudu batal. Nunutan teu matak batal. Atawa sare bari ieu teu matak kana tempat pandieu kana we teu batal. Wayun kiru dua etanya. Wayun kiru jeung katiluna ngabatalkeun al-wudu kana wudu naon masuk kubuli adamin nyamba kubulna bangsa Adam. Alwadihi anu jelas walaupun sajeng wandu mun pasilan itu mantep juz'an kana sajuz walau sahwan jeung sanajan poho au makruhan atawa dipaksa nyaba kana sajud eksa eutik rek loba kana kubulna bangsa Adam rek poho rek dipaksa cokot leungeun babaturan maneh lawakkeun kana bubukaan maneh. Wal. Sok sosis lep. Batal sanajan dipaksa. Sanajan mung. Wadihin anu jelas parjin tegasna parji wadakarin jeung dakar jelas parji atawa dakar dicabak. Hatta kulpati sehingga kulpahna si jalma al-mutasilati anu paanteu walau ba'da sanajan sawarehna min umatina parji jeung dakar mun pasilan tur anu papisah in baki alamun tumetep naon ismu karena itu kubul ya gambaran kieu nu geus papisah aya jalma dibegal contoh dikeureup bobogaan teh dialungkeun. Dialungkeun eta. Goler eta dialungkeun teh di mana? Di Gunung Mikir di Legok dinya. Singular goler. Cok sosis. Teu jelas singular goler teh. Torojol we. Ina ngaliwat ka dinya. Ina teh bari geus boga wudu da datang ka dieu teh langsung ngaji langsung salat asar. Ku ina teh ditingali. Nah, cenah teh geunya. Cek ina teh. Salagi tumetep ngaran dakarna atawa ngaran parjina. Sanajan papisah maka batal wudu. Pas dicoba ala geuning kanyut. Nah, geuning bobogaan lalaki jelas. Jelas. Lamun kitu mah teu katingali. Ngan sacuwir we ting naon ting belah mana ting batang ting naon ieu teh. Mun mah kulit naon mah teu alapang. Padahal kulit bobogaan lalaki. Da kelangkan geus eueuh ngaranna. Ari kitu masih keneh gelempengan. Masih keneh gelempengan, masih keneh aya ngaran dakarna, aya ngaran parjina. Mun surah seuli, masuk beli api denginnya. Dipikir apa mereka yang ngebayangkan bulan puasa ulah mereka cicing
Kan apa? Salah gitu metep ngaran dakarna atau ngaran parjina maka naon batal. Kumaha cara nangtukeunana? Ya, cara nangtukeunana kieu gampang. Contoh kieu. Ieu keur peperangan, peperangan ti perang Uhud ti perang naon? Wah perang. Loba lalaki teh anu parae. Tuluy bogaan lalaki teh diparuncitan, awakna diparuncitan, dimutilasi. Ternyata di gunung mimpi teh singa galoler ka bogaan teh, bogaan lalaki teh. Anu geus lila meureun. Bejol ngaliwat awewe. Si Astri balik di Ciheras. Ka dieu maklum, ojek lempang tinggal pelang ka dieu. Begitu lempang teh, aing teh geus boga wudu ieu teh sakalian da urang teh mau wudu deui. Yang jongjong tapi teh naon si bulan goleh aing mesin batal. Ieu teh bobogaan laki atawa lain. Pikeun mancing jeung ngayakinkeun antara bogaan laki jeung teu gampang. Tinggal asin dibukakeun geus sarung. Kubu lucun gitu tah. Oh lamun nangtung we teh berarti bogaan laki. Geuningan narangtung siga supa ngajar-ajar kabehanana. Oh berarti bogaan lalaki. Kita cara ngecekna gampang. Gampang. Kita cara ngecekna gitu. Oh udah, nah berarti bener ieu mah bogaan batal. Engkatincak, itu katincak mah bae. Itu nepi ka kitu nya tah. Contoh meeces auduburin atau dubur nasi jalma naon ari dubur wah ari dubur metakolman padi eta teh tempat patepungna liang fala yukiru maka tengah batal kenon batinu sok hatin nyaba jero lupat lepit nanti wasnayani jeung siki salat siki dakar wa anatun jeung bulu bau wasya'run jeung bubuk nabata nu jadi itu sak fauqodakari dina luhur dakar au parjin atawa luhur parji ya bobogaan lalaki kan bogaan awewe mau disebut penjelasan pala yukin badi lupat lepit yang kieu berarti lupat lepit jelema langkah kanana segala rupana eta lamun dicabak teu matak naon batal layeun kieu leungit euy termasuk bulu bulu naon bulu bauk teh bahasa urang bulu naon eta teh sapu inyuk da lain hareura sapu inyuk mah kamoceng meureun bulu kamoceng teu batal atawa kulit nu luhureun parji luhureun dakar teu batal nu batal mah di mana nyekel kana datiah parjina datiah dakar jelas si atawa tukang dubur teh tuh tinggali patepungna liang nu disebut dubur teh apa teh kero Salawe nya teh mah sok ngageregel lamun ente omeh teh geuningan cabak we bawa maneh namun dicabak bawa maneh ngageregel tah eta kunaon disebut kero Salawe cenah mah eta teh nu ngageregel teh 25 teu percaya tinggal hitung we kuleungeun maneh kadinya atau dipangitungkeun ku batur bae so nongeng nesta maneh tadi pangitungkeun ya sabari jeung nu ngageregelna teh anggap eta gir gir bujur teh Roy mana di kaki itu kacau ya minhu tisi jama ayuninasi tegasna ti jama anu nyabak au min gori atawa ti salianti itu masih idwa karena ari dubur abhasu eta leuwih goreng
bijud in dicabakna teh ku hiji jud min batini rohati tina beuteung dampaleungeun wa butunil asabi jeung pirang-pirang beuteung pirang-pirang ramo aek wal munharifi jeung anu gigirna kulit anu gigirna dampal belah gigirna ilaihima atau numiring ilaihima kana itu batin roha wa butunil asabi ya dicabak dan paleungeun termasuk gigirna ta ieu na jadi lamun nyabak bobogaan ku dampaleungeun berarti ieu jeung dampal ramo termasuk mana wal munharifi ilaihima sisi ieu na katos sisi ieu na ye katodel kacabak eta ge sami naon kabiron barina anu badak jebro ail adamiyah tegesna bangsa adam al mamsusan dicabak naon kubulna itu adamiyah au duburhu atawa duburna adamiyah au sogiron atawa nu bangsa leutik dak leutik ek nu jebrok nu dewasa atawa anu leutik walau ibna yaumin sanajan budak kakarek umur sapoe kakarek dia dilahirkeun kakarek dilahirkeun karek umur sapoe kacabak kurang boboga anana batal mun urang boga buduk sanajan kakarek umur sapoe budak lisin kismil kubuli karena bener ngaranna kubul wa duburi jeung dubur alaihi kaitu sogir karena memang eta ngaranna gitu nya jadi intina mah berarti itu jadi rumus salah satu jadi patokan teh sing sadar jeung kudu apal salama disebut eta ngaranna dubur atawa kubul atawa dakar atau parji sanajan kaluarna atau dicabak teh budak leutik anu kakarek umurna sapoe tetep batal. Atas tetap batal. Karena kan budak nu kakarek sapoe oge kakarek borjol ge geus jelas aya kubulna, jelas aya naonna duburna, jelas aya dakarna, jelas aya parji. Walau waladahu insanajan budakna si jalma walau mayitan. Budakna si jalma walau mayitan jeung sanajan ka mayit. Libaqail ismi wa sukunil hormati wa yumkinu kaupatna jeung ngabatalkeun alwudu kana wudu naon iltiqa ubasaratai rajulin pa antana dua kulit lalaki wa mraatin jeung awewe aya dakarin tegasna lalaki wadihin anu jelas wa mraatin jeung awewe aya pun sategasna awewe wadihatin anu jelas wa ingkana jeung sanajan bukti saaduh masalah saeuna teh ti itu dakar jeung unsa lalaki jeung awewe makruhan eta nu dipaksa pantar dua kulit lalaki jeung awewe sanajan salah saeuna dipaksa au mayitan atawa kamayit lakin ngan beda tetapina layan takidu tina lima batal na wuduul mayiti wuduna jalma anu mau au jinian atau bangsa jin ya nyakal mayit bobogaan mayit ente geus boga wudu batal nu batalna lain mayitna tapi kurang dirupna terus kabiro ini anu deungeun anu badak duanana anu dewasa duanana ajnabiyya ini anu deungeun duanana saha atuh ali ajnabiyya teh ali ajnabiyya teh nyaeta wahuma kulluman jeung ari ajnabiyya teh kulluman eta sakur-sakur jalma ta'ikun anu halal naon al-munakahatu nikah bainahuma di antara itu ajnabiyya jadi eta ajnabiyya teh nu halal di mana dikawin nu haram dikawin berarti lain ajnabiyya eta mahram muhrim atau nu halal dikawin berarti eta ajnabiyah bila hailin kalawan teu aya hahalan
Palanak do maka teu batal bilamsi ku paantel min waro'iha ilin isakukannya nu ngahalangan. Wa in roko jeung sanajan ipis itu hail. Oh, berarti lah mun ngahalangan make kaos tangan teh meuning ipis teh. Ngaran teu batal da kaasup keneh hail kaasup keneh anu ngahalangan. Illa jukron kajaba kuku bidomin fasukunin audomin aidon. Tuh. Aw syakron atawa buuk di mana paantel buku mah teu batal. Atawa buukna teu batal. Aw sinan atawa huntu teu batal. Wayul haku jeung disarupakeun bihi kana itu huntu naon kulu'at min sakur-sakur tulang doharo anu jelas. Sakur-sakur paantel bangsa tulang sanajan boga wudu maka eta mah teu batal. Kuku teu batal, buuk teu batal, huntu oge teu batal. Au juz'an atawa hiji juz munfasilan anu papisah. Tingali indat mihajari dulu nanya wayul haqqu bihi kullu antin dohara indat mihajari fala yumkinu al-wudu teu batal wudu lintipa ila datil lamsi karena eueuh kanikmatana nyabak an hati anu kabeh. Kieu kunaon nyabak bobogaan jelema make batal sabab aya rasa ngeunah atawa geuleuh bener. Mun beda pasangan nyok laki jeung laki digina masa gobloknya eta mah nya. Ayeuna misalna bogaan radik dicabak kubahan cek adi aduh teruskeun eta masa kan buat tapi sanajan itu ge eta di antawis kunaon palebakana buku kana kuku atawa kana naon deui huntu di mana pantal teu batal karena lintipa ila dati lamsi eueuh ngeunahna nyabak kitu tah eueuh ngeunahna nyabak sugan aya hasad ku dicabakna eueuh pantal kuku naon hasad eueuh amun pasilan seperti tadi biasanya patah ya cirian jadi sadar wa yustaratu jeung disyaratkeun li sahati salat dipikeun sahana salat. Disyaratkeun pikeun sahana salat teh naon ma'rifatu dukhulil waqti nganyahokeun asupna waktu biyakinin kalawan yakin. Sah ngalaksanakeun salat lamun geus yakin asup waktu maka lamun adzan sanajan 2 menit di ulah waka adzan. 2 menit deui kana waktos adzan. Kakarek ngomong 2 menit deui. Kakarek 5 detik Allahu Akbar Allah 2 menit deui kana adzan. Geus adzan geus kajaba salah ngomong. Naon? Nah, eta. Gambaran yakin teh kumaha? Syarat sah salatnya naon? Syarat sah salatnya naon? Nganyahokeun asup waktu bari yakin. Gambaran kumaha yakin? Kieu. Gambaran yakin teh kieu. Bi an alimahu bi nafsihi bil musyahadati. Ku cara yen nyaho si jalma atawa nganyahokeun si jalma kana waktu duhulul waktu binafsihi kudirina si jalma bil musyahadati ku nyaksian. Nah, pangna yakin apa ditinggali ku urang jamna ieu geus jam 3 umpamana leuwih 2 menit contohna geus yakin eta bil musyahadati ku nyaksian kados atawa ningali batur keur salat di masjid geus asup salat can nyaho adzan di teu kadenge
pas keluar mendingan keur salawat berarti saasup bil musahadati ku dirina sorangan kasaksian atawa gambaran yakin teh au bi ikhbari sikoti atawa ku beritana jaman kapercaya anu ayanatin tina ningali seperti nome di ikhbari sikoti cuma suka percaya bari ku jelema geus katingali ningali waktuna contoh kieu itu geus asup lohor can nanyakeun duka apa cik paningalikeun tuh kumaneh bari jelema teh dipercaya ai kitu mah budak nikah budak leutik kan budak leutik mah can apal hitungan atau bisi nyalah hitungan nya kapercaya bener si maningali ka jero opat jam 3 langkung 2 menit contoh ya. Sementara asalkan mana jam 3 lebih 2 menit. Oh, iki semua tuh. Jelas laras. Kapercaya yang mana? Di au bisima imu atene atawa ku ngadengina jalma anu ada. Kalau jole anu ada arifin anu nyaho pisuhur. Dos. Bisima imu adini jalma anu ada kadene ku ada Allahu akbar Allahu akbar geus eta mah yakin jelas. Jadi cara yakin teh di antarana nanyahokeun waktu bari yakin teh bi an alimahu bi nafsihi bil musyahadati au bi barisikoti an muayyanatin au bi simati muad dini. Jadi mari patul kulil waqti yakin. Awi ijtihadin atawa nanyahokeun waktu salatna teh ku gambaran ijtihad. Mana ijtihad teh? Diangkana ku yen bukti si jalma mustanidan eta anu tatagenan ila alamatin kana hiji tanda. Contohna kasauti bikin seperti sorana hayam jago. Ya. Ente boga hayam. Hayam ente teh disada teh lamun pas ada atau pas komat. Kade pas komat pasti hayam ente masuk bisa dakwah. Jadi geus ngabaku hayam ente. Tiba-tiba datang waktu subuh. Aliran poe teu katingali itu geus subuh acan. Geus datang can waktu subuh teh. Disada tah hayam maneh teh kongkorong. Sementara di sadana hayam NTT geus jadi kebiasaan, geus jadi tanda eta teh waktu naon? Qomat atau waktu adan. Tu qomat adalah nih pasti. Maka ente bisa ngalaksanakeun salat sabab geus ngayakini asup waktu salatna dijtihadi. Salah satu ijtihadna nyaeta kunyarandekeun kana kabiasaan. Siga kieu dilancam-lancam mah di mana datang mobil box berarti eta geus jam 10:30. Benar teh? Hah? Bapak gadang nya, tawa barudak lalaki garadang. Begitu gadang karojol mobil box di pabrik plastik nganterkeun. Oh pasti 10:30 tinggal teh. Bener. Sabab geus kebiasaan baliknya jam sakitu gitu tah. Atas. Jelas teh? Hah? Nah, siga kitu. Atawa tukang baso. Tukang baso eta mah karanca-macan mah datang teh jam 12:30. Itu geus lohor acan ada ulun apa bedung bingung. Trojo tukang baso. Si Mang biasa, biasa we bagian ka dieu. Berarti geus lohor ieu. Datang si Mang ieu geus datang waktu lohor. Soal geus biasa datangna jam 12:30 contoh. Eta. Golabati donin atawa ku ngalinggihna sangkaan. Jadi cara nganyahokeun waktu teh hiji diyakinin awi ijtihadin au golabati donin. Gambaran kumaha? Ai ma'aduhul waqti tegasna sarta asup waktu. Batina dina nyata nabi aya surat yang hasilna mendali kabdoni itu sangkaan. Antaklidin mujtahidin tina taklidna kamu mujtahid. Kamu rotabat pamarotibu
makrifatil waktu maka ari pirang-pirang martabat nganyahokeun waktu salah satu eta aya 3 tuh tadi bisa ku yakin ku ijtihad ku bola batin doni. Pain sholat maka lamun sholat si jamaah syakisat kana sak sakte naon? Sakte naon? Nah. Pidu kulihi dina asupna waktu sholat. Wa in waqa'at jeung sanajan tubiba naon as-sholatu sholat munta itu. Fihi dina itu waktu audonan atawa nyangka duhulahu kana asupna waktu walam taqwa jeung tutubiba fihi dina waktu. Lam tasiha tahta sah naon sholatu sholat si jalma. Naon sababna aya li adami sahih karena eueuh nasyarat teu cumpon nasyarat. Sementara wa ari syarat al marifatu eta nganyahokeun waktu. Ya, malamun kieu. Jalma teh salat. Ya, salat asar, tapi dibarengan ku mangmang. Mangmang naon teh geus asup. Asar atawa kacang. Mangmang we dina hatena antara asup jeung encan. Sanajan dina nyatana teh geus naon? Asup waktu salat. Ngan dirina boga rasa mangmang antara asup jeung can asup waktu salat, maka teu sah salatna. Sanajan dina nyatana geus naon? Asup waktu salat. Contoh, lohor asar jam 3 pas. Ya? Jam 3 pas. Ente jamna pae. Tuli ente teh salat. Salat ente teh jam 3 lebih 15 menit. Berarti geus jelas waktu naonna asar. Ngan salama keur salat mah teh mamang ide jam 3 encan atunya. Jam 3 encan atunya. Dibere, lain dibere. Mamang we keur waktu salat antara geus asup waktu salat atawa encan. Atawa rek salat. Maka sanajan dina nyatana geus asup waktu salat teu sah salat. Kunaon pangna teu sah? Sabab eueuh syarat sah salat. Naon syarat sah salat? Nganyahokeun asup waktu bari yakin. Katos atawa ijtihad atawa gola batin doni arisa teu kaasup kana syarat sah. Ngalaksanakeun salat. Wa yustaratu jeung disyaratkeun di aidon linon marifatul kiblat nganyahokeun kiblat. Oh, lajengna disyaratkeun salat teh atawa salat salat teh nganyahokeun arah kiblat. Biru yakin ku ningali Ka'bah langsung, lamsin atawa nyabak da teu katingali bisa teu ningali dicabak uleun. Atawa sunubi khobarin sikotin ku tuluy ku berita ti zaman nu kapercaya. Riwayat dina riwayatna rasulin anu ningan. Walau amatan jeung sanajan eta amat yukbiru anu ngabejakeun an ilmin dina kanyahokna. Ka kaulihi hadihi al-ka'bah. Aura itu lijamin yusalluna. Gambar nganyahokeun kiblat teh geus pugu aya ningali kiblat mah nya, geus pugu. Ningali Ka'bahna jenis Ka'bahna atawa fisikna katingali langsung oh itu Ka'bah geus puguh eta mah teh kudu dilakukeun atawa make naon teh naon teh jangan nyahokeun arah teh naon teh kompas atau ku kompas geus puguh ieu mah gambaran kompas una naon kumaha carana tingali we salah satuna teh di antara teh ra'aitu lijamin yusalluna fi hadhil jihad ningali lijamin kajamanu loba yusalluna anu salat jalma bi hadil jihadi kana arah ieu tempat kana arah jihad ningali batur salat teh kadarinya kabehanana arah teh ka ditu oh berarti kiblat teh eta kitu tah eta ge cukup beunang kitu wajibu sareng wajib naon satul aurat nutupan aurat indal aurat dina nalika mangku wa ingkana jeung sanajan bukti si musolli samusolli teh jalma anu salat khaliya
anu orangan kosong pidul mati dina poe sanajan sorangan batur bari keur aliran angel salat mah kudu katutupan orat kantos salat teh sorangan mau poe di pariman lampuna batur ieu kahe kubulucun po teu bisa anggar kudu make pakaian nutupan orat kunaon nutupanana bisa tirin ku anu nutupan yamnahu anu nyegah itu satir idroka launil basaroti kana nganyahokeun warna kulit wa ilam yamna jeung sanajan teu nyegah itu satir hikmah kana bentukna itu basarot palayakti maka teu cukup naon jujajun kaca wa ma'un jeung cai wa ma'u sopin jeung cai heran wasaubun jeung pakaian rokipun anu ipis li anal maksuda satri kana sanyana anu maksud tutup-tutup teh layak suruh eta teu hasil satu bihi ku itu jujazun wa ma usofin wasaubun roki tahirin anu suci pamutanajisun maka ari pakaian anu najis tak andaro anu susah naon gos ngumbahna kal adami seperti wahwa maka ari itu mutanajis mubtilun eta nu ngabatalkeun di salat kana salat walau inda adami geuri jeung sanajan eta tina nalika eueuhna salian ti mutanajis maksudna pakaian suci payu soli maka salat singga mahina idi dina nalikana adami geuri Arian balina tataran yang walai ada kajib tebalikan deui si jalma tebalikan deui eta tetep alih ka si jalma mubahin tur anu meunang walakin jeung tetapi natasi usah naon salat rajulin salat hiji lalaki sataron nutupan si rajul auratahu kana auratna rajul bil hariri ku sutra wa in haroma jeung sanajan haram harir alaika si jalma indal qudrati dina nalika mampu ngendalikeun anak mampu teu make ala goiri kasalianti harir kana salianti harir mampu ngayakeun anak kana salianti harir wala yajamu jeung teu misti ka si jalma naon qad uzaki dineuteuk leuwihna alal aurati kana nutupan aurat wa yajibu jeung wajib kana non rokun najasati ngahilangkeun najis wajib ngahilangkeun najis allati anu layupan teu dihampuraan hatina itu lati minas saubi tina pakaian wa ghairihi jeung tina salian tisau mana min kulli mahmulin tina sakur-sakur nu dibawa lahu ka si jalma wa mulakin jeung nungan lan lidali kal mahmuli kana eta nu dibawa wajib bersih ngahilangkeun najis tina pakaian najis nu teu dihampura atawa tina sakur dibawa ku urang keur salat atawa sakur nu antel kana nu dibawa keur salat wal badani jeung ngahilangkeun najis dina badan nu kaasup badan teh wa min jeung eta teu itu badan dakhilul pami ari jero cangkem jero bibir wal anfi jeung irung wal aini jeung pang ya entak lamun tas ngadahar tarasi karena tarasi teh nyanger urang teh kudu apal bahanna nya kudu apal bahanna lamun ternyata bahanna teh tarasi teh tina barang anu najis ya barang najis maka nalika geus ngadahar sambel tuluy enterek salat kumur-kumur sabab jero baham kaasup keneh eta teh dohir badan sungguh ieu kaasup keneh dohir badan mata kunaon bapak ngabejaan ka maneh lamun salat subuh nyikat buntu kakemu bisi aya dah dir ente wudu tuluy teu kekemu-kemu acan ta salat tasu sare subuh tuluy wudu teu kekemu-kekemu acan langsung kieu
kecil kemungkinan gitu barang najis di aya di dieu. Tina koeh teh geus bejaan sabaraha kali teh. Kecok di dinya. Terus, yang mana? Wal makani jeung bersih tempatna. Alladzi anu yusolli salat si jamaah bihi dina itu makan dikauli ta'ala kan dikauli sallallahu alaihi wasallam karena dawuhan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi tanazzahu kudu bersih maneh kabeh minal bauli dina caikihi. Wajib jeung wajib al qadiri ka jalma anu kawasa naon ayu soliya yang salat si jalma al qaraido kana salat fardu tu alal qiyami beri nangtungnya kana nangtung walau mangduron ya salat fardu wajib bari nangtung sanajan salat farduna teh nu dinadarkeun walau mangduron sanajan nu dinadarkeun. Contoh nadar urang mah di mana urang ayeuna diterima cinta urang ku si anu urang marek salat sunat mutlak 20 rakaat. Eta salat sunat mutlak ngaranna salat mutlak tetapi statusnya jadi naon? Wajib karena mangduron dinadar ke. Wajib bari nangtung wajib. Aw ala suratihi atawa netepan kana gambaranana itu faraid fardu atawa gambaran salat fardu nu ka mana nu kumaha gambaran salat fardu kal muadati seperti salat nu dibalikan atawa ngodoan salat lohor ngodoan salat asar atawa ngabalikan salat lohor salat Jumat dia keur salat Jumat ternyata batal umpama tidak dicumpon syarat jeung rukun terus dibalikan digentian ku lohor atawa salat lohor dia teh pas rek akhir hitut balikan di salatna gitu kahitung salat anu wajib maka nu fardu rek maktubah rek mangduro ek muadah maka wajib barina qaiman barina anu nangtung di ayakuna kuyen bukti si musolli muntasiban eta anu panceg dinas di pakori dohrihi ku anceg tulang tonggongna si musolli tegasna zaman sholat. Balaya turu maka teu madarat naon itroqrosi nungkulkeun sirah keur salat nungkulkeun sirah teu naon-naon temadarat cenah kudu anceg sote keur salat pakori dohrihi tulang tongong salat teh wawak anceg kieu mun kawasa aya nu geus rengko diajekeun mah tuh dijuralit teh ulah ieu cenah kumaha cenah naon geus dongko urang batak we heula dibatak heula ulah madarat ieu mah nu kawasa mampu lah bari dongko sigarek ruku kumalamun mastakan ditumpulkeun fala yadur itroqrosi teu madarat tumpulkeun sirah balik tayusan disunatkeun sunat eta walal istinadu jeung teu madarat naon al istinadu nyarandekeun tatageuna ila makana perkara laurupi'a lamun teh mah dicokot diangkat itu mah lasakoto tah murad si jalma atau labuh si jalma liwujud ismil qiyami karena ayat nangaran nantu wa yuroja bimakruhkeun al istinadu nyarande nak bari nantu dimakruhkeun bahkan bal yubtilu balita ngabatalkeun itu istinad in amkana lamun kongang ma'u sartana istinad naon robu qodamaihi ngangkat dua dampalna si jalma. Betah eta salat barina pikeun salat naon fardu gambaran salat fardu teh maktubah mangduroh muadah ya eta
nangtung. Furudus sholat yari pirang-pirang parduna sholat. Ida asyarata eta aya 11 alaman tepan kana perkara dakar nu nyarios kenu kana itu mah guna di dieu. Aya di hana wa binusatin yang eta tetep dina hiji naskah wa arkanus sholati ari lapat wa arkanus sholat. Jadi bahasana kan dia furudus sholat. Aya di nyarioskeun arkanus sholat. Jadi arkanus sholat jeung furudus sholat eta keneh beda istilahna wungkul. Contoh dina sapinah naon? Rukun sholat. Ini baca tulah sair furudus sholat. Aniyatu kahijina niat bil qalbi dina hate di annaha kamasanya niat al qasdu eta ngamaksud. Wa huwa ajang ari qasdu layaknu eta terbukti itu qasdu bener. Layaknu eta terbukti ila bi kajabaku itu hate bener. Layakunu eta terbukti qasdu ila bihi kajabaku qalbu. Alayati maka tecukup ma'agob latihi sarta pohona si jalma naon nutkun ngucapkeunana wahada jeung ari ieu niat awalul furudi eta mimitina tina pirang-pirang parduna sholat. Terus nya pain arada maka lamun ngamaksud si jalma sholat fardin kana sholat fardu wajaba maka wajib naon qasdu fa'lihi ngamaksud migawena sholat. Yo. Sholat fardu wajib ngamaksud migawe sholat. Min haitsu kaunihi dina sakira-kira bukti fi'lu sholatan eta sholat. Usolli sholatan niat abdi sholat. Wa ta'ilu kadua wajib nantukeun parduna min duhrin au ghairihi dohor, asar, maghrib, isya, subuh. Da salat maktubah teh lain hiji aya 5. Kados tantukeun sebutkeun. Au ghairihi atawa salian tilu. Waniyatul fardiyati jeung niat kapaduan tiluna fi maktubati dina salat anu dipardukeun wana jeung salat nada sholli fardhu duhri fardhul asri tinggal di dieu ka usolli fardhu duhri masalan au usolli duhra fardhon mangga usolli duhra sholat niat abdi sholat lohor pardon kalawan pardu mangga rek usoli pardon duhri mangga rek usoli duhro pardon mangga nu penting niat ngamaksud sholatna kabawa nama sholat parduna kabawa kapaduana kabawa wal ula jeung ari anu kahiji mana anu kahiji teh usoli pardon duhri aula eta leuwih utama. Wa in kana jeung sanajan buktinon as-sholatu sholat naflan eta sholat sunat data waktu ngabogaan waktu karwati di sholat sunat rawatib qobliyah ba'diyahnya waktunya awadata sababin atawa sholat ngabogaan sabab mana kal kusubi seperti sholat kusub atanapi istisqa naon deui eta obat wajaba maka wajib naon qasdu fa'liha maksud migawena sholat wata iniha wata'inuha jeung nantukeunana sholat imma bima boh kungaran istaharonu kamastu nu kamasul bihi ku itu man katarowihi wa duha wal witri tuh terus ya wa takbiratul ihram jeung kaduana takbiratul ihram wa hada jeung ari takbiratul ihram teh sanir furudi eta anu kadua dina pirang-pirang parduna salat wa yata'ayyan jeung dari matang tu alqadi di kajamaan kawasa alaiha kana itu takbiratul ihram
Naon lafdu Allahu Akbar, lapan Allahu Akbar. Ya, maca takbiratul ihram. Kumaha? Allahu Akbar. Wajib dibaca soteh kajaman mampu. Mu bisaeun. Ari kitu aya zaman teu bisaeun. Nya aya. Pangna kitu oge gambaran jalma mu alap nu kakarek asup Islam bari teu diajar heula. Teu mah jalma teh mu alap babaturan misalna teh urang. Eueuh ngamaksud asup Islam aja. Ngan pedakeun ngomong manehna tertarik. Datang waktu asar pas rek salat, urang itu hayang salat teh, aing asup Islam. Nya urang asup Islam. Urang hayang salat dan bingung urang kumaha ieu macana da teu bisa. Karena berarti teu mampu dican pernah konsultasi heula dadakan mah tahu bulan asup Islam. Nah, itu gambaran itu. Waman ajaza anil nutki bitakbiri bil arabiyati walam yumkinhu at-ta'allum jeung teu memungkinkan ka eta jalma teh belajar til waktu dina waktu harita. Ieu kumaha diajar heula da geus sakedeung dige asar. Sakedeung dige asar ieu teh lohor can salat. Da eta we poho hayu we ngomong lewat curhat atawa diskusi, we ditinggali geuningan sakedeung ieu asar. Bayangna abi bari tepan heula saya ngomong ka baladan muslim teh. Nya mana rek salat teh, wudu teh. Kalau jauh cenah abi ge hayong tepan. Lah, abi ge hayong salat, ane asup Islam, nya abi teh mlebu Islam. Hayong abi hayong. Kumaha tuh abi ieu teh can tiasa bacaanna tuh. Can mampu kene. Sok naon. Kumaha lamun kitu? Tarjamah tah nerjemahkeun. Anjeun anhu tina takbiratul ihram wujuban kalawan wajib di ayyi lugatin ku naon wae bahasana saa karep anjeun. Sok we teman. Terjemahkeun ku bahasa anu anjeun mampu. Allah maha geuning. Dengan naon? Allah yang maha besar. Loba apa? Dengan naon? Syarat nu penting mah ulah ngarobah takbiratul ihram ku lapan anu lain. Kacana teu ku Allahu akbar diganti ku Allahu lain. Allahu akram teu bisa. Angger ku Allahu akbar lamun teu mampu bae sok terjemahkeun. Nabi ka kitu. Lamun eueuh kesempatan tiga dia lakinil afdal bil farisiyati ngan ari kautamaanna lamun teu mampu ku bahasa Arab ku diterjemahkeun maka make bahasa Faris. Wa in kana jeung lamun bukti takbiratul ihram bi ghairi lugatihi. Oh. Eta kusalian ti bahasana si jalma wala yaidu jeung teu pindah si jalma li dikrin akhar kana dikir sejen. Wajib jeung wajib naon ata'allumu diajar in qadara lamun mampu si jalma alai kana ta'allum walau bisa farin jeung sanajan kulu maku lakin mujida tetapi lamun wajada tapi lamun manggian si jalma aluna kana biaya al-mutadirata nu direkan fil haji dina haji wajib jeung wajib non niat di takbiratul ihram kullihi. Mun aya kene waktu bari mampu belajar wayahna diajar sanajan make biaya maksudnya make ongkos kurang ku diajar heula salat ieu ka mana ka Garut wayahna ngaluarkeun duit. Tah eta ciri mah mun anjeun merangkapi iman ngaluarkeun duit ayeuna diajar ngaji karena memang kewajiban. Da urang teh yang bener ibadah. Ya, mengeluarkan tenaga, mengeluarkan pikiran, mengeluarkan waktu. Wa qiraatul Fatihah jeung nomor 3 maca Fatihah. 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 Wa qir
Wa hada jeung ari qiraatul Fatihah salisul furudi eta mukatiru tina pirang-pirang farduna salat bil basmalati sarta maca basmalah maca Fatihah jeung basmalah aya ma'ah tegasna sartana basmalah paina maka sanyana basmalah ayatun eta ayat minha atau sebagian ayat minha tina itu Fatihah. Nah geuningan di antau kana sanyana kanjeng Rasul sallallahu ada eta ngitung Kangjeng Nabi ngareken Kangjeng Nabi ngitung-ngitung Kangjeng Nabi hak kana basmalah ayatan kana ayat minha tina sebagian Fatihah kan kieu cek Abu Hanifah mah maca basmalah jang imam sunnah mun maca basmalah jang sorangan jeung jang makmum teu cek saha eta Abu Hanifah. Nah geuningan sabab cek Imam Abu Hanifah mah maca basmalah mah ngan wungkul ngalap berkah wungkul. Dua cek Imam Malik maca basmalah teh lain tina surah Fatihah. Jadi teu kudu maca basmalah. Mata kulahiran lamun keur salat langsung we Allahu akbar. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Nanti saya sudah bermadhabna ka Imam Malik. Cek Imam Syafi'i basmalah termasuk karena surah Al-Fatihah. Urang madhabna Imam Syafi'i, maka kurang maca Fatihah teh pasti make naon? Basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا نعبد ما أنتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولا ضالين. Amin terima. Terus wa tasdidatil basyarata kan tadi kieu nomor katiluna maca Fatihah sarta basmalah sarta pirang-pirang tasdid anu 14. Tasdidna Fatihah teh sabaraha? 14. Minha tina Fatihah salasun ari anu tilu pil basmalati eta dina basmalah. Basmalah tasdidna sabaraha? Tilu sok hitung. Bismillah hiji. Hirrahman 2. Nirrahim 3 benar. Betul. Berarti sasana sabaraha? 11. Falau qafaka maka lamun ngentengkeun si jalma minha dina Fatihah. Tasdidatan kana tasdidna baqalata bakal non qiraatuhu bacaan si jalma likil kal kalimat pikeun eta kalimat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Anu batalna teh kalau bakal alhamdulillah teh kudu mimitian dina basmalah. Wa ikhrajid dodi sarta ngaluarkeun dod minadhdha'i tina dod. Falau abdala maka lamun ngagantikeun si jalma dodan kana dod bidhoin kudho laftasih tatu sang qiraatu bacaan si jalma dikil kal kalimati karena eta kalimat. Walaisa jeung teu aya fil Fatihah dina surah Al-Fatihah dhaul huruf dha ya dina Fatihah mah teu aya huruf dha. Aya oge dha. Naon cenah? Dha lain dha, mai alifan mah peupeus dha. Wa kana jeung kitu deui laisa fil Fatihati taun ari huruf ta dina surah Al-Fatihah aya huruf ta nya
Wajimun jim daya jim sok hitung kemana. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa qa'ud ayat wa zayun teu aya zay, wa shinun teu aya sin, wa fa'un teu aya fa dina huruf Fatihah, dina surah Fatihah. Ya jemaah ngumpulkeun hak kana ieu huruf, naon kaulu ka omongan anjeun tajaho zash dhofa. Eta teu aya dina surah Fatihah. Summa ruku tuluy ruku. Wa hada jeung ari ieu ruku rabiul furudi eta nomor kaopat dina pirang-pirang paduna wudu. Wajibu jeung wajib naon ayat haniah yen doko si jama inhinaan kalawan doko khoson anu tantu lama syuban bari teu dicampuran bil khinasin kumurungkung ya maka jeung ruku kurungkut ulah wawang ancang wa ila jeung lamun teu inhinain teu doko batolatah bakal sholat najam bihai sultana lu sakira-kira tepi ay tablugu tegesna tepi naurrohatahu dua dampal leuna si jama rukbatarihi kana dua tuhna si jama mikir minimal kieu ieu kudu antal kana tukur lain kieu lain malain tukur ping-ping na kieu saekna ngeuli saekna munya bak tukur lain kieu tapi kieu kabehanana kaharu aya nu sok dia miki sok aya geuningannya sok aya nya kitu nya ngabikis ngahiji kana muncangan dulu itu diangkat bari museulan leung suku kita nah ieu lain kieu bisi bapak jeung ibu maneh gitu bejaan kecuali darurat geus ripuh cangkeng ge semengkol-mengkol acan sareng sakieu cangkeng teh mengkol teh bisi mah beda deui darurat terus ago wayat ma'in jeung tumanina si jalma fihi dina ruku wujuban kalawan wajib hatta tasbuna sehingga yen tumatep ay tastakir tegasna tumatep naon anggo pirang-pirang anggota na itu ruku tumatep ancegelak lah tere sumal intidalu tuluy intidal aidan barina balik teuy ilama kana perkara kana bukti itu mak qabla ruku'i eta dina sameu kuna si jama mingkian buktina tina nantung lamun salatna barina tung au kuunin atau bari dieu lamun salatna teu mampu bari nantung tegasna bari dieu wa hada jeung ari ieu intidal qamisul furudi eta nomor kalimana dina pirang-pirang paduna sholat wayat mani cipta tumanina si musolli atau si jalma pihidina intidal wujuban kalawan wajib suma sujud tulis sujud ala jabhati bari tepan kana tarang tadi mata kunoni kopea teh ulah kieu ieu kumaha salat kopea teh kieu atuh tarang teh katutupan kunaon ku kopea saleuheung lamun lain keur salat nyapekeun. Geus kan kunaon ku bapa di bejaan mun sabisa-bisa mah ke kopea teh ulah kieu sanajan lain keur salat. Maksudna bisi jadi kebiasaan keur salat oge salat. Kopeana kieu lain ulah mutlak. Ari palabat keur salat biasa kieu mah nya teu salias dieu. Kan make benok geuning, make benok. Dieu benok teh di dieu. Halangan ke benona mata benona diangkatkeun ka luhur ulah padang-padang teuing itu benona lepatan ban Vespa ini padang tuh numeuje benokna teh lain ulah make benok sok teu naon-naon ngan ulah nepikeun ka bebelaan make bendok nepikeun ka ngahalangan kana tarang gitu ya
lebar cerita siga budak zaman kiwari malah mun make kopi teh sedikiekeun gitu. Sabab geus ngagolep. Nu geus ngagolep kopi teh budak leutik dikiekeun. Wow nilalaunan dibuka teh dikieu-kieu. Deuh, bebelaan golep. Udah sok geus we kieu. Salat kita pika dikiekeun atuh pala salat teh nu teh ka dieu. Atuh naon fungsina naon? Oke. Ma'akas bisa insata muka kena hiji perkara min hatina jalha. Hai sula uga sakira-kira teu aya udun wala batikae kapaihi jeung kana dua dampal beuteungna ramona teu pandanganna si jam wala rupatai jeung kana dua turna si jam marotaini kalawan dua balikan fi kulli raqatin dina saban-saban balikan wahada jeung ari ieu sujud sadisul furudi eta upang sadis-sadisna tina kapaduan eta anu kagenep tina pirang-pirang paguna salat wa inna ma ada jeung pastina ngitung huma kana naon teh sujud marotain ruknan wahidan kana rukun anu sahiji naon sababna litihadihima karena ngahijikeunana itu dua sujud. Wal julusu jeung diuk baina sajdataini antara dua sujud fi kulli raqatin dina saban-saban rakaat. Bacakeun. Wa hadza sareng ari ieu julus baina sajdataini sabiqul furudi eta anu katujuh dina pirang-pirang paguna salat wayajibu jeung wajib naon Allah yang sudah yang tengah maksud si jalma biroki ku cengkatna si jalma mina sujud tina sujud goirohu kana salian ti julus walau ropa makalah mencengkat si jalma linahwi saukatin karena saumpamana aya cucuk asobatu keuna ka si jalma ada kabalikan dia si jalma kana julus ya ulah keur waktu sujud ulah cengkat kajaba pikeun diuk gitu ya diuk antara dua sujud maksudna nalika sujud kahiji rek diuk ya geus sujud kahiji teh kan diuk antara dua sujud tah ulah cengkat tina sujud kajaba pikeun diuk lamun cengkat lain karena rek diuk maka wayana teu jadi diukna urang teh da moal diuk ieu mah rek sujud alah anu ngahalangan di hareup rek cengkat beda katojos kunaon ku cucuk ek sujud ek cengkat kageser atawa bujur bisul atawa kumaha jadi cengkat teh lain karena rek diuk karena aya kanyeri lah umpamana atau lain kanyeri karena aya hal anu lain ya cengkat heula terus teu bisa wayahna kudu es we jang naon jang dieu da geus sujud mah pasti dieu geus sujud ka hiji teh matak ada tabalikannya si jalma al julusu bukan itu julus teu niat rek dieu tapi kala dieu bayahna balikan deui tina sujud teh kana dieu atas teu niat rek dieu bayahna balikan deui tina sujud kana dieu bayahna teu direkan eta wa alayatula jeung ulah manjangkeun si jalma kana itu julus wala jeung ulah manjangkeun si jalma al i'tidal kana i'tidal ya salat ruku Allahu akbar beres surah kedua nya lam yakul lahu kufuwan ahad Allahu akbar ruku geus ruku teh naon tuluy naon sami Allahu liman hamidah lilakna i'tidal ulah ngaluwihan kana lilakna ruku lilakna diuk antara dua sujud ulah ngaluwihan kana sujud naon sababna ya tinggal li annahuma kana sanyana itu julus jeung i'tidal diuk antara dua sujud jeung i'tidal
syuri'ah eta disyariatkeun lil pasli pikeun misahkeun la lidatihima lain karena datna julus jeung iktidal. Pakana maka bukti diuk jeung iktidal teh qasira ini eta anu ringkes duanana. Jadi ulah aya istilah pelaksanaan sholat urang iktidal leuwih lila daripada ruku. Diuk antara dua sujud ulah nepi ka kajadian leuwih lila daripada sujud. Sabab iktidal jeung sujud lil pasli pikeun pamisah la lidatihim. Wayat makin jeung tumanina si jalma wujuban kalawan wajib bil kulli dina sakabehna. Dina naon maksudna? Minas saddaitaini wal julusi. Tumanina dina dua sujud jeung diuk antara dua sujud. Wayang anu jeung migawe si jalma bakia rakaat kana sasesana pirang-pirang rakaat kadalika seperti dicaritakeun kabeh ti mimiti Fatihah nepikeun ka saeusna. Wa tasyahudul awal jeung ari tahiyat awal wa qu'uduhu jeung diukna dina tahiyat awal kullun ari saban-saban sahiji minhuma dina tasyahud awal jeung diuk sunnatun eta teh pasunatan. Kanterekeun euy. Wa tasyahudul akhir jeung tasyahud akhir. Wa julusu jeung diuk dina tasyahud akhir fardun eta teh kafarduan wa hada jeung ari ieu tasyahud akhir saminul furudi eta kadalapan dina pirang-pirang farduna wudu. Wa hada teh jeung ieu wahada jeung ari tasyahud akhir jeung julus saminul furudi eta nomor kadalapan dina pirang-pirang farduna salat wa ta'asiha jeung kasalapana tina furud. Ngari lil khabari karena aya hadis as-sahih al-sahih al-musarrih bil amri kana marentah jalma bi tasyahudi kana tasawuf qauli kudawahan kanjeng Nabi sallallahu at-tahiyatu lillah ila akhirih wa bi anawin kana sahnyana tasyahud fardun eta kafarduan ba'da alam yakun dina sabada ieu teu acan aya itu tasyahud wa ila sabata jeung di mana-mana tumatab na wujub wajibna tasyahud wajibata wajib naon kudu diukna itu tasyahud bittifaqi man kalawan sepakat para ulama aujaba ing wajibkeun si man kana itu tasyahud padahu Ibnu Hajar wa sholatu jeung maca sholawat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam aku diha sarta diukna dina waktu sholawat ba'da tasyahudi dina sabada maca tasyahud sholawat sabada maca pala taji'u maka teu cukup naon qoblahu dina samina tasawuf akhir teu cukup sholawat dina samina tasawuf akhir. Jadi ulah kieu sholawat lagu sholawat karek tahiyat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim saterusna at-tahiyatul mubarakatuh macam-macam jeung geus ka munakar geus tahiyat sholawat mah sabada baca tasyahud sabada at-tahiyat cenah tasawuf al-akhir yang akhir al-waqian tubi ba'akhir salat dina akhir salat wa ilam yasdik jeung sanajan teu miheulaan hukana tasyahud awal kata tasyahud subuh seperti tasyahud subuh wa jum'atin wa maksuratin. Mantak tadi dia sebut tasyahud awal mah teu kaasup kana rukun teu kaasup kana fardu tapi kaasup teh kana sunat ab'an. Naon sababna? Kalau salat subuh rek kumaha teu kapada tasyahud awal. Kata Ustaz, salat asar kudu dikosor, aya tasawuf awalan eueuh. Oh, teu bisa. Salat Jumat aya tasawuf awalan eueuh. Oh. Jadi sanajan miheulaan kana tasawuf awal maksudna salat tasawuf awal. Fardun eta kafarduan wa hadhihi. Jeung ari ieu maca sholawat asyiratul furudi eta nomor ka 10 dina pirang-pirang farduna salat
Wassalamu jeung ari maca salam al awalu anu kahiji lasani lain kadua minas sholati tina salat tina maca salat tina salat punten fardun eta kaparduan wahada jeung ari ieu maca salam hadiah asyara eta nomor ka-11 minal furudi tina pirang-pirang farduna salat. Jadi maca salam kahiji maca salam kadua mah teu kalebat kana farduna salat. Terus geuna kagok wa aqalu jeung ari pangsa eutik kira wa yajibu jeung wajib naon iqamuhu nibakeunana salam ilang tiha ini nepikeun katungtung huruf mim ilan tiha ini alaikum nepikeun ka terakhir tungtung mim nalapan alaikum hal kudu di tingkah dieu jadi kieu assalamu alaikum tanda kadinya wajib eta teh wajib kabaca mimna oge wajib wa aqalu jeung ari pangsa eutikna lah heulakan halal kuudi dina tingkah dieu wa sadruhu lil kiblati keur maca salam oge dada mah madepna ka mana ka kiblat wa sadruhu jeung ari dadana si jalma lil kiblati eta madep ka kiblat jadi kieu maca salam teh ya salam kahiji. Salam kahiji. Assalamualaikum. Beda ke? Assalamualaikum lagi. Assalamualaikum. Jeung awak-awakna rabatan bagong ngalieup teh jeung awak loh. Assalamualaikum. Wah, wayana geus batal salatna teh. Sabab salam kahiji masih kene status kalebat kana rukun salat sementara keur salam salat madep ka mana? Kaki. Wa qalu salami jeung wa qalu jeung pangsa dina maca salam assalamualaikum talapan assalamualaikum wa yajibu jeung nyukupkeun naon alaikumussalam maca lapan alaikumussalam al karahati sartana kamakruhan wa tustaratu jeung disyaratkeun naon al muwalatu tuluy-tuluy baina salami antara lapan assalamu alaikum jeung lapan assalamualaikum wa alla yazidu qayan kusun jeung ulah nambahan ulah kurangan makana perkara yugoyiru anu ngabarobakeun itu mah al makna kana maknana ulah make di huruf nu lain nu mata karuksakan maca assalamualaikum bisa dua bisa kieu assalamualaikum bisa deui alaikumussalam meunang ngan alaikumussalam mah makruh jadi anggar saeukeun maca assalamualaikum bari kudu tuluy-tuluy mualah antara bacaan assalamualaikum jeung antara bacaan assalam jeung alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum eta teu sah. Assalamu alaikum tuluy-tuluy ulah kapisa. Atawa alaikumussalam sah ngan makruh lamun alaikumussalam. Batu rek urang batu pokok wa aqalu tasawuf jeung ari pangsa eutikna maca tasawuf al wajibu an wajib at-tahiyatu lillahi assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin radib asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Sakitu bangsa di mana? At-tahiyatu ari pirang-pirang kahormatan lillahi enda milik Allah. Assalamualaikum salamatan alaika semoga tetep ka anjeun ayyuhan nabiyyu hai nabina Allah wa rahmatullahi jeung ari rahmatna Allah wa barakatuh jeung kaberkahan Allah. Ulah pakai ari. Rahmatullahi jeung rahmatna Allah wa barakatuh jeung kaberkahan Allah.
Assalamualaikum salamatan alaina eta boga tetep ka urang sadayana wa ala ibadillahi jeung ka pirang-pirang hambana Allah as-solihina anu saroreh kabeh nu kumaha nu mana hamba nu saroreh teh minal malaikati buktina ti pirang-pirang malaikat wa mukminail insi wal jinni jeung jalma jeung mukmin golongan mukmin ti manusia jeung jin. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Wa qalu sholati jeung ari pangsa jeung maca sholawat ala nabi ka kanjeng Nabi Muhammad. Al wajibati an wajib Allahumma sholli ala Muhammad ta'ala pada Allahumma sholli ala Muhammad wa akmaluha ala mafit tuhfati. Sakumarina kitab tuhfa Allahumma sholli ala Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala ali Muhammadin wa azwaji wa dzurriyyatika kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa azwaji wa dzurriyyatika kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid wa yambagi du'aan jami'an bara wa min qalbin yasha.